edan. Ih, ruangan apa tempat gelut sih? Kubo amat, nyen aing emosi. Dia mandi pakai cainan sih. CWC, ngajar aing mah menghirup udara segar. Ieu mah book dia. Astagfirullah, Naon geus sih? katolongan deui ieu mah teu kuat aing. Ih, ieu mah masalah keluarga dia, masalah rumah. Ayo, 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 ayo. Ish, aing. Ieu ka toko Sudeng Parfum. Di dieu tokona inspired. Parfum Cudeng ieu toko terlengkap sa-Pandeglang. Bebas cium dan pilih sepuasna. Variana loba, hayang racikan juga bisa. Langsung diracik di depan mata. Tinggal ngomong be di dek aroma naon. Engke ge direkomendasikeun. Nu best seller. Botolnya juga banyak pilihan, tinggal pilih aja. Dari yang bikin orang pingsan, jadi bikin orang penasaran. Tadi mah renek aing sumpah. Atuh kumaha deui? Nu penting kan kuari seungit aing ye make Cudeng Parfum. Nu boga adi siga kieu ulah dicarekanan, langsung dibawa ke sini aja, guys. Kalau belum bisa ke sini, tenang, bisa lewat online juga loh. Yo, warga Panimbang, Pandeglang sekitarnya, anu boga adik doang aing, mending langsung dibawa ka dieu yo.